euy. Jangan dong. Prit anjing pelanggaran John. Shit. Pelanggaran ya ulah diporosotkeun balik Jan. Entar kan atuh henteu labuh, Bray. Ke body atuh. Pelanggaran. Kiri 30 cm. Kanan 5 cm. Kanan. Hop, oke. Anjing pagerna hiji mah teu kabobolan urang gawang euy. Urang pagerna euy. Lah heueuh nya euy kurang euy. Kela atuh nyokot heula, kela. Loh. Kurang pagerna nya. Kurangnya. Tah. Tinggi balik gue atuh mah pager nu kitu anjing. Si aing mah kagok pagerna kurang jangkung eta mah tuh. Gampang teuing. Ieu naon? Pager Lain pager. Oke anjing pager jelema, pager betis. anjing da gede pagerna anjing aya ieu hungkul geus make pager ieu. Beda konsep, Bray. Bae daripada buru-buru. Siap. Yan main. Main coach. Siap. Siap. Oh, pemanasan lah. Pemanasan lah. Ah, Oke. balik gelandangna itu. Lah ieu teh ojek teh beuki sepi wae lah anjing teh. Eleh ku ojek online kitu atawa kumaha teh. Diisuk neumbeun ka burit kos kieu. Pelanggan aing kudu kumaha tuh ieu pamajikan ngadat di mah. Lah ya Allah teuing hoyong beunghar atuh ya abi. Mang, Wah, ojek gaing. ngojek ayo. Mohon. Tah alhamdulillah ya Allah. Diisuk urang pelanggan euy. Isti mana Mang? Biasa di Buntar. Bentar. Oh. Ojek ka mana? Kapan neglang? Paneglang? Mohon. Anjing jauh euy panas bujur atuh. Agak nawe ojek ai teu bisa mau pelanggan kumaha atuh. Atuh ngan bayaran mah rada mah mah. Bae. Kembali double duit ya urang. Sok atuh naik heula. Kira-kira kita udah perlu disela euy. Salah, agak nawe peti. Oh, akian anjing. Akhirnya kalau di sini itu kan. Ah, itu buru euy. Balik atuh. Tahun deui ya. Wah. Oh, bensinan euy. Bensinan. Heuh. Mana tempat tukang ojek anjing. Anjing hampura euy mang atuh da ti isuk uyuhan ieu ge karek panglaris mang gua. Karek panglaris. Heeh. Ah, tapi kumahanya euy mah teu ngecewakeun pelanggan, orang mau ngecewakeun pelanggan euy. Kumaha erek menang pelanggan aya mana yang ngojek di tengah leuweung tengah lapang kieu sanu erek jadi penumpangna atuh. Oh, ge kita mah euy. Tapi lah ayolah naik lah. Naik. Geus mah geus naiknya. Geus. Tah bae heuh bensinan ge. Ayo Mang berangkat Paneglang. Ayo bayanya. Oh, bensinan ge jadinya. Ayo. Lah aing ieu main bola teh kabodian wae aing awak begang kieu euy. Tinggal lihat awak urang. Oh, Matak urang jadi coach ge kieu panet awak alus. aing hayang badag awak hayang rada aya eusian kumaha nya euy. Obat make obat naon nya euy? Teu kudu make obat, teu kudu make naon. Urang boga alternatif lain. Make alternatif Aya langsung. hayang atuh euy meh rada di body teu ngacong teuing. Bisa erek urang boga alternatif lain. Heuh atuh kumaha coach, buru coach. Dagoan. Ya.
Mana bujur mana? Kadeu Kang Kompa. Anjing. Mah ada make kompaan kos kitu mah. Lamun ban kempes di kumaha. Di kompa. Beuteuh ge sarua awak ge lamun hayang alus mah. Anjing balik atuh lewat naon euy? Lot bujur. Terus urang kumaha? Sok ieu. Anjing mang. Lain kalah suspek ieu kalah bucit rek kieu. Tapi kan jadi ngalin Tuhan Anjing terbalik ya mesti gak nu busung lapar anjing. ngabodi ge mah ngasang kelapa tuh nu ngacang. Balik lah aing mah. Kurang kumaha urang. Naon dah? Loker tuh. Ih, siapa anjing nganyakeun loker ke aing ge nganggur anjing sarua. Emang kunaon maneh? Aing seueur kesel dunia teh. Anjing sarua urang gedang tapi urang mah aya we lah jang dudu-dudu aya mah kitu. Cenah ngojek. Itu mah ribut mah teh. Asa geuningan masa depan teh asa geus poek we Geus mah desu masa depan suram gitu. Heeh, rasaan teh kitu. Emang maneh hidup geus poek? Heeh, geus poek bisa ya teh. Maneh butuh pencangat, Heeh, yang pencerahan we. hayang pencerahan. Daguan kadang atunya. Urang bisa kebantuan maneh? Bisa. Bisa. Alhamdulillah juga tuh. Daguan kadang atunya. Heeh. Watil anjing kasih odang lah. Ya udah. Sebagai teman yang baik, aing mah karunya ka maneh bisi hirup maneh geus poek, Kita kumaha pagawean? lah ieu. Naon? Hidup maneh geus poek kan? Ya, ku aing diberi sesuatu. Ini kira aku kumoh lama ini. Kan eta bisa menyinari hidup maneh atuh. Lain poek eta maksudna teh ini. Poek teh gambaran hareupeuna. Oh, geus gambaran atau ieu kurang saang? Itu kurang saang ini. Lah, kurang saang meureun. Itu ini. Kurang caang kayak bisa kurang caang ya urang lain mah hayang lu bisa nu leuwih mencerahkan hidup maneh bisi maneh poek pisan hidup ya kurang bisa leuwih caang pisan kata gua. Nah dan bisi butuh pencerahan Tah, ieu geunang lain atau kurang cerah kurang cerah. Tah, ieu mah geus masa depan cerah atau hayang tinggal disco anjing bisa kan disko? bisa tuh cerah Halus deh. Nuhun. pokoknya cara gencarnya hidupnya. Betul anjing. Kunaon maneh? Harus moal ieu urang geus murak sebelah euy lada teuing tadi. Siap kau mau ke obatan minta cager heuh. Heeh sok. Cik ieu. Iya. Ya, sekali mau ke obatna minta cager. Sok buru lah obatan. Ya, Anjing ieu. Lah, ieu keur pararan asli mah nang minum es euy. Kenapa maneh adi urang lain? Emang kenaon? Mau malikeun es atuh dulu supaya ada yang baik kudu makan. Maneh mah kena urang adi maneh ditahan wae. Lah geus ulah kukutus bae jung. Itu Es naon? rasa melon we. Heula sok ditahan wae anjing. Kudu ngeunas ya. Lah boga lanjut teh ditahan wae. Urang kena lo komen sekali-kali mah jailan we lah. Da sarua ieu ku san we. Wah, iya nu meuli es meuli kulali da teuing ah. Meuli nang ka mana nya? Jakarta sugan. Ah, maneh datang mobil dieu. Ya. Lain ngaus. Dius teh. Anjing. Bak, asal teh. Asal. Ya, dulu nonton bola. Serep nonton bola? Ya. Siap lah. Jing, emang di HP lumayan. Jir, emang di HP. Dulu apa pernah MU? Ya elehan wae di liga Inggris lagi. Untuk kok aing bicara gerak. Ih, panas ieu euy. Yang ulin boga babaturan ka arah
Rapel, Arudin, wah batu maka ancol ke mana Pangandaran mah. Ini lah. Ini wajar budak di papanasan. Tuh, teuing dia amal-amal karunyana papanasan. Ini nah aya duit. Lumayan euy, bingung sebelah. Lumayan. Ayo mari lo mah nonton dangdut. Yap. Ya. Gas. Gun.